Budak ngaludak kuari. Lain budak, lain baturan, lain best friend. Wae. Aing mau gerokan aing ye jelema na ye. Bisa ye, bisoran mah sakenal aing ye budak ye. Wat asa wau eta urang ka budak eta. Wat tayang. Eta, oh aing gegara si Nanang edan eta gelo. Cil, main TikTok sih lu viral, Cil. Aya itu. Aya bikang geuleuh ge. Eh, paketan wo, paketan wo. Aya lah. Dulu tuh buka. Iya. Ah, laga paket gaji. Tuh, aya tuh. Di lain. Aing edan gentu, ji. Oh gitu. Aing edan tuh. Duh, nasib, nasib. Tinggalin kawin, ku bikang. Ah, goblok, goblok. Aing jadi stres sih memikiran bikang bae yo. Kumaha ieu nya aing? Perasaan banget aing lumayan ganteng, tapi na aing ditinggalkeun ku cewek. Wah, ri aing dah. Eh, sorangan deui ya jas aing can balik-balik ka mana boy. Kesel bedah lu sorangan deui, eueuh pigoblogeun teh ieu pigoblogeun ieu. Jumpang bae gitu nya. Kumaha jeung ceurik aing isin aing. Sia, naon sia ruang-ruang soranganan soranganan di dieu sia? Lieur. Lieur naon sia? Aing ditinggalin nikah buku ge. Naon sia? Oh, yong aing lah. Tong ulah bebeja ka budak yong aing isin. Endek lah aing mah. Ih, ieu nah naonan buuk dikikieu sia kunaon keprok di dieu sok edan sia. Gandeng sia lah, gandeng sia. Ih, yaho aing keur teresul. Pala ieu di hong geus tah ka dieu sia gelut aing. Edan aing edan gentu pugu aing gara-gara cewek. Geus kieu urang ge lieur. Aing deuk naon eta ngudak-ngudak jelema nu gelo, pugu aing ge sarua gelo. Lah meungeun di dieu aing. Naheun yeuh. Kata. Aing nu lurus ya menang ya ku edan tadi. Tanah jadi lah. Ai kangen amat suasana ieu. Ai mau nyari my name is baturan yang namanya Bayong lah. Naheun amat ieu. Wat asa wau eta urang ka budak eta. Wat tayang. Aing mau gerokan aing ye jelema na ye. Bisa ye, bisoran mah sakenal aing ye budak ye. Woi, woi Bayong. Dar. Wat Bayong. Aisyah kemana aja Nandar euy? Ai abis dari English Bayong. Mantus naon sih di ditu? Aing tas dagang jauh yong yo. Bodong. Kunaon? Ditinggalin bikang nikah edan. Oh, kumaha sih gampang gimana? Aing tadi udah oh, no. Capek aing. Wah, parah meureun edana. Cil, main lu TikTok sih lu viral, Cil. Aya itu. Aya bikang geuleuh ge. Eh, paketan wo, paketan wo. Aya lah. Dulu tuh buka. Iya. Ah, laga paket gaji. Tuh, aya tuh. Di lain. Eta dibuka aing teh cewek aing. Iya. Lamok Coba sih bisa sia. bisa. Bisa. Coba. Langsung wah. Cuma Coba tuh. Kita ya kita ya. lain. Ya, aing beda itu mah. Ma aceng ditinggalkeun ku si awewe. Aing pada aing lieur keur bikang bae lah aing ngeunaan budak aing. Tugan bae aing disangka edan puguh aing geus edan. Anu kukurukan. Gitu. Oh, Ada tadi. Ada Aing ngomong sih ente ji. Lah, sia ngomong ke aing tadi sia ngomong aing gelo. Ih, sama budak ngomong gelo ge. Ih, sia Oh. lamun lain teh ditembat ku aing lah, mengablak sia. Sia edan. Aing edan gentu, ji. Oh gitu. Ya aing edan tuh. Goblok. Edan bae aing lieur. Aing kebayang dolokan edan. Ayo ku sia dolokan edan. Aing kabeh edan lah. Aing makan mabur. Pulang jam berapa bego? Gandeng lah sia. Ayo urang saran si anan edan teh budak kuari karunya aing mah sugan. Mana ajak? Mun teu galak eta ge. Kunaon ieu manehna? Ngomong mah dengan nikah manehna dengan kawin. Ai, nyaman. Ayo yuk lagi, Pak. Oh. Resep lagi sama edan mah. Oh. Dak lalu dak kuari. Mulai budak, mulai baturan, mulai best friend. Tuh, wae saja lah, jadi lah. Lieur, jeung lieur. Gondrong. Terus gitu gara-gara nikah doang dia kan. Iya aing mah. Woi. Mah edan. Kene bae nikah doang geus pikiran. Mah edan. Pasia eta si Bayong si Jabran apa sameur eta si Nandar bapak ngalunjak ngolokan aing edan. Pah, aing puguh edan ge henteu. Ku aing lieur doang heutik. Lieur mah aing geus mah diputuskeun dikawin ku ieu awewe bapak aing boga duit geus kieu lah. Capek aing nyong. Aing sarua. Ayo urang jelema edan. Dan anyar galak nya. Oh, Aing buku anyar ke mah. nu kumacarana teh budak baca cager deui ngahiji jeung urang. Kudu ubaran. Nyong. Oh, iya capek anjing. Aduh. Urang. Ayo, balik yuk. Ayolah. Ayo tuh. Capek dah. Oh, aing gara si nanang edan eta gelo. Oh, kita budak non tata. Edan kitu kuari. Eta kunaon sih eta? Cek aing mah edan bikan kena. Jangan kawin. Eh, si puak apa si puak? Oh, si Boy si Beler kemana eta? Ya oh aing ge mikiran budak aing mah lain. Udah amat aing mah, Siur. aing mah ulah beunang bae aing mah. Wis, ya cek kumaha seler tadi? Aing ke ditu tuh. Bata. Aing si puak kadang sah puak. Nyaho puak. Hah? Nyaho. Orang kan berat bego kan geus ya. Oh, capek lah. Ayo mah lompat tadi jing. Itu main mah. Bahaya. Aing capek. Goblok sia aing. Awas aing. Ya. Aing nahan aing nahan. Sia aing aing tol. Ya. Aing. Bahaya Emang itu stres nanang. Nyaho. Oh, dongnya diputuskeun ku cewekna eta stres dong mah. Sia teh lupa. Itu aing biasa bae. Aing kaget lompat di mana eta. Aing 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 sia kunaon lompat. Sini nanang. Ini kemana wari? Aing sih Balik sore. Oh lah, mandi. Iya, Siap aing mah. Capek. Bool, gini bool. Berbuat bae, dilaga Bool, ya bool tuh. Jarang kesieun. Ya coba ba. Ba. Goblok, goblok. Kan mau sih, Bang. Udah aduh, berat celana dosa anjing. Ayo mah. Woi, barudak. Sia. Terus adanya kabar can? Oke oke oke. Eta sa. Tadi. Anyar aing. Hei, jaraker. Alhamdulillah. Hei, Saran lagi. Puak. Puak. Hei, jaraker, jagar. Landar. Oh, oke. Jagar lagi, Bro. Wih. Awak yang gedean ya. Ya, enon, enon, Oh. enon. Woi, mana oleh-oleh sia, woi? Lulus sini. Nanang, edan kuari heula teh budak. Oh, bukan aing, aing sarua di ieu. Cemang ge? Mandi aing. Jadi udag tuh. Aing sarua di udag, bapak. Eh, lumayan ini jeung tambahan. Ini pan lah ini. Jadi gembel. Naon budak? Suara naon tah? Woi, edan tuh. Tinggalin kawin. Tinggalin kawin. Ayo, ayo, ayo. Nah, nah, stres. Stres. Gondrong eta. Tinggal kawin. Ditinggal kawin. Ditinggal kawin.